Jangan lupa subscribe ya guys ya. Enak? Mantap, men. Makanan nasi udah habis sama Acep nih. Makan enak nih. Enak. Enak. Mantap. Ah, nanggung atuh mah iki yang masa be. Ah, komo palu mata menyokel huntu. Tunggu jempel lem anjing. Lem. Lem memang nah aibon ngeuna mah. Ai teh sarang sehat ya ieu teh. Acep. Meling di mana Acep teh? Makan singrat. Eh, anak leluhureun nanti teh datang ka caringin anu gede teh aya teh nya teh geuning aya nu sok naragong. Gerawi abdi ngantosan. Eta. Kitu geuning. Ya zaman ayeuna mah nih coba parenta. Sabaraha cing zaman ayeuna? Oh. Eta teh eta kitu we. Mun zaman ayeuna mah heuh. Ampun cepat. Teng teuingeun nya. Kumaha teh nya kumaha? Tuh, Kak. Kumaha tak geuning geuntan? Mah ieu garam beureum da. Saya ieu kareca kidi kumaha? Masak deui atuh. Pada malam teh kana naon eta teh? Sahari-hari mah abi mah sarabutane kitu. Anu iya jukut. Jukut kitu bang samin aha karang-karang kitu. Anu jamu-jamu kitu. Dirabut kitu nyatanya. Iya dirabutan. Mohon laras. Ada ya doi pada malam nu miwarang. Rios teh saya nu mayar gawe mah nyambutan jukut. Dari putra teh garuh sabriji wa teh. Eta mah abi mah teu garuh putra mah. Oh kitu. Tadina teh numpangkeun cari enak. Aipek teh nahan ning karah jadi anak. Oh. Tetaekan wa teh kitu. Tangkal pari teh ditaekan wa teh gubrak teh gubrak leuleuh tapi rawas sebenarnya. Aduh. Aduh sarang sehat ya itu hirapnya aduh namanya. Aduh abdi sarang Acep. Bapakan si Kran. Di caket tangkal eta caringin agung. Mayunan eta di kaya wah. Mohon uninga mong. Mohon uninga wah. Jelas eta kaya eta. Aduh, nikmat gitu nyawanya. Ya meja ya, terus teh aja ada kue nama kumaha. Oh. Kantun kaleng na wungkul ye. Kaleng nyawanya. Mohon teulas dah babi teh. Ah ya, aduh. Ah. Tuh, nu zaman ayeuna bari hiji tuh udah 18. Sarang abi geuda. Atak naroskeun ieu teh. Zaman ayeuna teh tina naon kitu eta teh nomor teh. Oh. Tuh tosek aduh kumaha apa kumaha seru daun kaung teu aya itu di lakon teu aya kumaha ada hayang keneh narokon aduh kawasan gitu nya tos ana tos pono pono panas dah. Terima kasih, mohon maaf bila ada kata atau kesamaan nama.